Ujang wayak ya lur, tuh bisa ngonten jeung Pak KDM lagi. Bisa jeung mobilna dipoto yeuh. Tuh bisa jeung Pak Gubernur lagi jeung mobilna yeuh. Nah, kitu wae lur, wilujeng wayak ieu lah kasadayana ya. Sementara posisi ngepam. Karena naon, Pak? Wah, ningali ieu foto di mobil Bapak aing. Berarti teh acara ngepam. Heeh. Kanggo nyambut kedatangan Pak KDM. KDM-nya Bapak aing teh ya, gitu dengan acara naon ya ayeuna teh giat agenda pengukuhan adat budaya di wilayah Kecamatan Majalengka. Talaga. Oh, di wilayah Kecamatan Talaga gitu wae lah kasadayana. Goodbye, goodbye, siap. Salam komando. Mohon. Pokoknya mah kitu wae lur. Ayeuna mah ya jeung akang ieu ya. Bentos be. Ah, gitulah pokoknya mah. Alhamdulillah. Orang ngarepam oge orang ieu. Iya. Aduh, kitu wae lur wilujeng wayak kasadayana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh lur, mobilna wae Pak KDM mah. Tentang kan jadi jimat gitu ya. Selfie nu eta kitu wae deui.